Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Ma kana lil musyrikina ay ya'muru masajidallah syahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fin narihum khalidun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut wal ahmaku man ittaba'an nafsahu wa tamanna 'ala Allahi illal amaniya. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillah rabbil alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saya kepengen ngajinya santai, ya, sambil ngobrol, sambil sinau, sambil, karena gini ya, pengajian itu rata-rata orang menjadi monolog, orang hanya menjadi pendengar, tidak terlibat secara psikologi dan publik pada nilai-nilai pengajian, sehingga pengajian cenderung kaku, kaget, caricing dengan dengerin kiai, balik ngomong lah, naon dak tidak penting-penting amat. Nah, ini saya ingin mengurangi tingkat resistensi itu. Saya kepengen ngajinya penuh kekeluargaan. Jadi yang belakang silahkan lebetan payun anu eta terus payun kapayun kaharep insya Allah. Soko anapo so pasti onorio ngertos buatan jenengan. Ono poso, ono rio. Ini bahasa apa? Hah? Bahasa naon? Jawab bae teh nyaho mah teh nyaho kulaka gitu nggak? Sok pura-pura mikir naon iku. Iki Jawane Jawa Rembang, Jawa Jombang. Poso itu seseorang yang prihatin pasti akan bertemu dengan masa bahagia. Insya penderitaan, ujian, himpitan, kesulitan, berbagai macam deraan menghantam kehidupan seseorang sesungguhnya adalah bentuk sunatullah, karena tidak mungkin ada kebahagiaan yang tidak ditebus dengan penderitaan. Betul? Betul? Pertanyaan berikut, Pak Kiai, siapa sih yang hidupnya paling menderita di dunia ini? Perlu kami jelaskan, sebagaimana akhbar nubuwah mengatakan bahwa segala bentuk bala, ujian, penderitaan tidaklah sebesar yang ditimpakan oleh Allah kepada para kekasih-kekasih Allah, para nabi, para rasul, para anbiya, para ulama, para solihin, para kekasih-kekasih Allah. Derita hidupnya lebih besar ketimbang dibanding manusia-manusia kebanyakan. Subhanallah. Barang bismillahirrahmanirrahim. Woi daria lupang loba no kanyeri kasusah penderitaan kanjeng Nabi dari Yama naonan tarak sakit uge nyising bae daria
Ke ayah segera Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayangkan, ini saya baru 1 minggu sakit, saya tetap berangkat. Karena apa? Karena penderitaan saya dibanding penderitaan Rasulullah tidak ada apa-apa. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah setelah ditinggal wafat oleh Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid bin Abdul Uzza, disusul meninggalnya paman pelindung Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Orang-orang musyrikin Mekah semakin berani, semakin kurang ajar, semakin kejam, menghadang, menghantam, bahkan berkali-kali upaya pembunuhan dilancarkan untuk menyelenyapkan Kanjeng Nabi. Awas, diingat ya. Rasul itu pernah berkali-kali mau dibunuh, berkali-kali mau dibunuh. Rasul berkali-kali mengalami hinaan, cacian, makian, sudah tidak dihiraukan oleh beliau. Puncaknya adalah keganasan musyrikin Mekah saat mereka membunuh As-Sabiqul Awwalun. As-Sabiqul Awwalun, seorang perempuan di hadapan anaknya disiksa dan dibunuh oleh musyrikin Mekah. Hingga pada puncak penderitaan itu, keluarga Rasulullah dan para sahabat yang beriman kepada beliau diboikot. Tidak boleh ada transaksi sosial, tidak boleh ada komunikasi, tidak boleh ada jual beli barang yang bisa dikonsumsi oleh Nabi dan para sahabat pertama. Hingga kemudian Rasulullah memberangkatkan 11 sahabat teladan, diikuti juga oleh anak dan menantu beliau untuk hijrah pertama ke Habasyah. Di Habasyah itulah para sahabat awal dalam kondisi yang amat berat di Mekah diberangkatkan atas izin dan perintah Rasulullah. Subhanallah. Puncak penderitaan Rasul setelah ditinggal oleh Sayyidatuna Khadijah, oleh Abu Thalib. Rasul dakwah ke Taif, di Taif dilempar, dicaci maki, dibuli, dikejar-kejar, hingga Rasulullah kemudian pulang mengendap-endap ke kota Mekah. Muttaji'an inda hijr Ismail, beliau bersandar di hijr Ismail, 7 meter kurang lebih dari Ka'bah Baitullah. Datang malak Jibril, kemudian diberangkatkan di Isra dan dimi'rajkan atas perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Para sepuh ahli panausan, jemaah sekalian, kita sudah sering mendengar cerita Isra Mi'raj. Saya tidak akan cerita buruk, saya tidak akan panjang berkata-kata soal buruk, soal pembahasan daripada bagaimana proses langit ke-1, ke-2 sampai ke-7. Anda cukup membaca dan mendengarkan bagaimana para kiai membaca bainama atau kitab Dardir. Insya Allah di sana komplit rujukan-rujukan peristiwa di Isra dan dimi'rajkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Barang Bismillahirrahmanirrahim. Rasulullah ketika masuk ke kota Madinah mendahulukan membangun masjid, hingga masjid itu bernama adalah Masjid Quba. Kemudian masuk ke kota Madinah, beliau istirahat di sahabat Ansar. Setelah itu beliau menetapkan untuk membangun masjidnya Nabi, yang kemudian masyhur disebut Masjid Nabawi di Madinah Munawwarah. Nah, itu cuplikan cerita yang ingin saya sampaikan. Begitu Rasul masuk ke kota Madinah, semua sahabat berduyun-duyun, baik Ansor maupun Muhajirin, semua ingin diakui oleh Rasulullah, ingin menunjukkan rasa cinta dan pengabdian kepada Rasulullah. Mereka memohon kepada Rasul, ya Rasul, tidurlah di tempat kami, ya Rasul, tinggallah di tempat kami. Jika engkau berkenan, rumah kami pun akan aku berikan kepadamu, wahai Rasulullah. Rasulullah tetap membisu, tidak menjawab. Beliau berkata di akhirnya bahwa nanti apabila untaku berhenti, di sanalah aku akan istirahat.
Maka ketika unta ini berhenti, Rasulullah turun dari unta dan memilih tempat yang telah tempat menjadi unta berhenti. Itulah untuk tempat istirahat. Rasulullah menyerahkan kepada seekor unta yang disayanginya. Tetapi ketika bicara soal masjid, Rasulullah yang menunjuk tanah milik anak yatim, 2 anak yatim kemudian dibayar dilipat gandakan, dan kemudian kelak dibangun Masjid Nabawi. Alhamdulillah. Para sepuh, para kiai, para alim, para panitia yang amat saya banggakan, alhamdulillah, alhamdulillah, sampai hari ini Masjid Nabawi masih bertahan. Sampai hari ini Masjid Haram Mekah masih bertahan. Meskipun yang umroh, yang haji tahun-tahun lalu berkurang kadar jamaahnya, tetapi Mekah dan Madinah tidaklah sepi dari orang yang ziarah, tidaklah berhenti orang tawaf di depan Ka'bah Baitullah. Meskipun jumlahnya tentu saja berkurang, karena tidak mungkin Ka'bah sepi dari orang yang bertawaf, tidak mungkin Madinah sepi dari orang yang berkunjung untuk ziarah kepada Rasul. Meski hanya 1-2 orang, tetap akan ada orang yang datang berkunjung ke Madinah Munawwarah, ziarah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu waktu, Bu, sarang bismillahirrahmanirrahim. Baheula aya ibu-ibu di Madinah ngarana Ibu Sauda, ahli masjid, tukang beberes, tukang sasapu. Maot Nabi keur kaluar kahiji kabilah. Nabi pulang langsung ke makomnya, sholat gaib dan mendoakan sang ibu yang ahli masjid. Betapa perempuan yang cinta masjid dihargai oleh Kangjeng Nabi. Masya Allah. Jadi baheula di Madinah aya awewe, ibu-ibu awewe teh gawena lamun bahasa Tangerang mah aya sapu, aya naon, aya runtah disapukeun, aya kokotor di masjid dipel, tara pernah dititah ku DKM, teu digaji ku pengurus DKM, hanya karena kesadaran dan kecintaan sang ibu kepada masjid. Hingga sang ibu meninggal dunia, Rasulullah sedang berkunjung kepada satu kabilah. Pulang dari kabilah, Rasulullah mendengar kabar sang ibu pecinta masjid. Rasulullah datang ke makbarah, ke makomnya, ke kuburannya. Rasulullah salat gaib, kemudian Rasulullah mendoakan sang ibu. Berkah doa sang ibu, doa berkahnya Rasulullah, ibu ini di barzahnya tentu saja memperoleh rahmat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Barang bismillahirrahmanirrahim. Kelak pada hari kiamat, manusia berhimpun di mauquf entah berapa triliun, dengan jarak matahari yang sangat dekat, dan matahari pun bisa boleh jadi lebih dari satu. Keringat menjadi gelombang dari lautan, berubah lautan dari keringat manusia. Banyak orang tenggelam. Pada saat itu datang kapal, kapal layar, kapal laut yang besar, mewah. Ternyata kapal ini adalah setiap masjid yang ada di dunia untuk menjemput ahli masjid. Nanti di alam mahsyar semua orang lari, semua orang mencari perlindungan, pertolongan, tetapi tidak mampu kecuali 7 golongan yang tidak akan mendapatkan pakewu alam mahsyar. Di antara pertolongan yang tidak diduga-duga adalah engke orang kampung daun datang masjid di kampung daun. Masjid-masjid ini oleh Allah dirubah menjadi kapal. Kapalnya mewah. Yu'tabil masajidi yaumal qiyamati ka'amsali sufuni mukallalatan biduri wal yakuti fatashfa'u li ahliha. Datang nanti masjid, masjidnya diserupakan dengan kapal laut yang besar, tihangnya juga
terdiri dari batu-batuan, dihiasi oleh batu yakut, jamrud, batu-batu mulia, menghiasi seluruh badan kapal. Kapal ini besar, mewah, luar biasa. Kapal ini berlayar ketika manusia sedang tenggelam dalam ombak dan samudra lautan keringat manusia di masyar. Pertanyaannya, siapakah supir nakhoda kapal ini? Ternyata nakhoda kapal ini adalah sejumlah tokoh kiai, ulama, ustadz yang memimpin sholat berjamaah di masjid, yang memimpin pengajian-pengajian rutin di masjid, yang memimpin tarawihnya, yang mengimami kegiatan-kegiatan keagamaannya, didampingi oleh para muadzin, didampingi oleh para pengurus masjid. Kelak mereka akan ada lebih dulu di kapal tersebut. Mereka akan berteriak memanggil saudara-saudaranya, hei saudara-saudaraku dulu yang wakaf tanah, hei saudaraku yang dulu wakaf keramik, wahai saudaraku yang dulu wakaf tenaga, wahai saudaraku yang dulu memakmurkan masjid, wahai saudaraku yang dulu mencintai masjid, wahai para pemuda yang terlibat menjadi ikatan remaja masjid, wahai seluruh sedulur-sedulurku yang ketika hidupnya mencintai masjid, memakmurkan masjid, naiklah kalian ke kapal keselamatan ini hingga nanti pada waktunya diputuskan adanya hisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah-mudahan kita masuk di dalamnya, amin. Insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Di Isra Mi'rajkan Kangjeng Nabi berangkat awal adalah dari masjid menuju masjid. Itulah peristiwa Isra. Bukan dari rumah ke rumah, bukan dari kantor ke kantor, tapi dari masjid ke masjid. Betapa masjid dimuliakan Allah. Coba perhatikan kenapa ayatnya minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Coba perhatikan, dari masjid menuju masjid, haram Mekah menuju Aqsa di Palestina. Tidak mungkin Allah mengangkat Rasulullah, diberangkatkan, diisrakan beliau dari masjid ke masjid kalau tidak ada nuktah, kalau tidak ada hikmah, kalau tidak ada faidah yang tersembunyi dari makna perjalanan Rasulullah. Subhanallah. Saya khawatir, jujur saya khawatir. Peringatan Maulid rame, peringatan Isra Mi'raj rame, tapi masjid semakin sepi di mana-mana. Apalagi sholat subuh hanya 2 baris saja, imam dan karpetnya saja. Semakin sepi masjid di mana-mana. Tabligh akbarnya hebat, tapi masjidnya sepi di mana-mana. Ini yang perlu kita khawatirkan. Ini yang perlu kita jaga. Sebab umat Islam tidak akan berjaya kalau masjidnya lemah. Umat Islam tidak akan kuat kalau masjidnya tidak kompak dimakmurkan. Umat Islam sekitar penduduk masyarakat diukur baik tidak baiknya adalah dilihat dari masjidnya, baik dari sisi fisik maupun dari sisi batin. Artinya kalau masjidnya makmur, menunjukkan kampung itu makmur. Insya Allah. Kalau loba nadak ayo kena tabligh akbar meni alut-alutan ayo salat subuh eueuhan da ya. Kitu benar kitu benar. Laju ramena masjid malamun aya tahlil ngariung aya berkatan. Eueuh beh hakalkeun eueuhan jelema. Benar kitu benar. Atuh bulan puasa geus sarua bae ramena poe kahiji nepi ka poe ka-7. Poe ka-7 kali itu beneran ya areueuh deui jelema. Nu mikra tinggal duaan bae. Kebal-kebal manu mikra geus lain jelema teh nyetel flash disk dina handphone kuleri diasupkeun kana mic. Atuh gogorowokan mena sampe keur ngaji barang ditaong eueuh jelemaana. Masya ya Allah ya karim. Padahal urang Isra Mi'raj tiap tahun ngadengekeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ulah gagabah orang daon, masjid teh lain bangunan samanea. Masjid teh lain bangunan edel-edel, pinuh ku hikmah, pinuh ku rusiah. Nepi ka Kangjeng Nabi ge diisrokeun ti masjid ka masjid, ti masjid. Tuh ti masjid ka masjid Isra Nabi. Moal mungkin lamun teu aya hikmah.
kenapa kejayaan umat Islam mundur deuleu bae masjidna. Insyaallah ya kae. Hesek goblok jasa eta mah hirup-hirupkeun masjid jelema. Padahal dina Isra Mi'raj dicaritakeun. Kula geus bosen cek kasarna teh mah pidato di mana-mana dak deuleu Masjid Haram, Masjid Aqsa. Naon hikmahna dak deuleu ketika Rasul dimi'rajkeun ditingalikeun ku Allah. Jalma-jalma anu bagus, jalma-jalma goreng, akibatna kieu jalma bagus, balukarna akibatna bakal kieu dideuleukeun ku Allah ka Kangjeng Nabi. Semua itu linuriyahu min ayatina, tiba heula geus ngadarengekeun alhamdulillah. Tapi masjid mah jojong bae. Jojong bae masjid mah kosong. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Saha jelema nu dawam ka masjid nu nyaksenina pangeran, yen eta jelema golongan nu iman, jalma nu keur ka masjid, ibadah di masjid, etikaf di masjid, kaya-kaya seperti jarah ka Allah, ari hak nu dijarahan, ngamuliakeun kanu ngajarahanana. Jadi jelema ibadah di masjid keur dimuliakeun ku Allah. Tapi eleh rame bae masjid eta ku tempatna rongkrong, jigana isukan mah kudu aya ka masjid berhadiah teh botol jigana. Kalimat tasbih teh kalimat tanjih dipayunkeun ku Allah. Na aya naon hikmahna? Hikmah pertama, teteh lain fa'luna Allah teu bisa diukur ku kekuatan akal pikiran, komo diukur ku bangsa adiaman usah. Ari kitu pamita Allah teh sai, Allah mah pangeran Al-Khaliq, Allah teh Soni, Allah teh Al-Khaliq. Urang mah di luar pangeran kabeh ge makhluk Allah. Moal aya nu sarupa Allah jeung makhlukna, jeung mustahil make makhluk nyarupaan ka pangeranana. Ima dina sudut sisi naon wae moal aya nu sarua jeung Gusti. Padamelan Allah, padamelan Allah kabagi dua, aya fa'lul muttar, aya fa'lul mukhtar. Aya fa'lul muttar, aya fa'lul mukhtar. Contoh fa'lul mukhtar, meneran si jalma usaha Allah nyieun sugih, eta fa'lul mukhtar. Meneran si jalma berobat Allah nyieun cager. Meneran si jalma terekel naik kalapa, putra hadisah manehna hayangeun, iroda hadisah manehna menuju, putra hadisahna dipake, terekel naik kalapa, putra hadisah jeung kudrah kadimah bareng. Meneran sipulan naik kalapa, Allah nyieun nepi jeung nyieun bisa sipulan naik kana tangkal kalapa. Ngaranna fa'lul mukhtar. Fa'lul mukhtar. Kira-kira lamun aya jelema geus naik kalapa geblug ge nya ragrag dak ragrag ngageblug ka andap, eta jelema ragrag aya nu hayang cilakan teu? Aya jelema nu naik tatangkalan hayang cilakan teu? Naik dua cilaka ka handap geblug hiji, fa'lul muttar. Keur naik mah ka hayang makhluk, menerang jeung irodahna Allah jeung kudrahna Allah, geblug cilaka tina tatangkalan, sipulan saenggeus tamat nepi ka luhur cilaka mah da eueuh hayangeun, eueuh nu hayangeun jelema make naik tatangkalan hayang cilaka murni mutlak, eta mah fa'lul muttar padamelan Allah, bimahdillah iradana Allah. Tuh. Jadi padamelan Allah teh teu bisa diukur ku padamelan makhluk. Heueuh moal aya nu sarupa. Mual kaharti ku pikiran makhluk pasti beda jeung makhlukna, sebab makhluk mah terbatas, ari pangeran mah teu bisa dibatas ku nanaon.
makhluk mah aya asbabul adiyah nu ngadorong hingga tercapena hiji pagawean makhluk. Kabeh ge bisa diukur makhluk mah ari pagawean Allah. Nu bisa ngukur kana pagawean Gusti. Mantap iwal dikecap subhanallah, maha besar Allah. Lamun diukur ku akal ku naon dipikir-pikir ku emutan. Ku nador urang ayeuna kondisi Masya Allah ya kan. Masya Allah. Cek urang apan teu kahartinya. Kieu-kieu teuing umat Islam di mana-mana dikekea. Umat Islam di mana-mana dibinasa, dituduh, dianu. Cek hawa nafsu urang mah teu kaharti. Ngan mustahil teu aya hikmahna ti Allah. Pasti aya hikmahna ti Gusti. Aya cara Allah keur ningalikeun tina satalina tanda-tanda keagungan Allah. Ulah dianggap Nabi Musa baheula ngelehkeun Firaun gelut jeung Firaun. Nabi Musa ge kapepet diberi ku Firaun jeung bala tentarana nepi ka sisi laut ulang-ulang keneh Nabi Musa. Sedengkeun Nabi Musa mawa hayat Bani Israel. Cek Allah Musa tapeukeun gebukeun iteuk maneh kana laut. Digebukeun kana laut masih keneh ulang-ulang berubah laut jadi jalan. Mentas nyebrang Nabi Musa jeung kaumna jeung Bani Israel salamet dituturkeun ku Firaun. Tiba-tiba jalan berubah kembali menjadi laut. Firaun rungkad lain sabat digebuk iteuk Nabi Musa. Allah memilih cara Allah. Cara Allah moal kaemutan ku emutan urang. Makarna Allah jauh tina sangkaan urang. Ngan urang yakin Allah pasti nulungan. Allah maha suci tina perkara nu disarupakeun jeung makhlukna. Naon wae perkara nu aya di makhluk pasti teu layak ka Allah. Sehingga Allah nu maha bersih, Allah nu maha independen, Allah nu maha mutlak berbeda jeung makhluk. Alladzi asrodat anu parantos ngaberangkatkeun dina waktu peuting. Ngaberangkatkeun di waktu peuting bi abdihi ka hamba. Sim kuring pernah ngemutan kunaon ieu ayatnya make bi abdihi teu bi nabihi teu bi rasulihi. Kalaka bi abdihi bae ayatna. Barang dilanyepan barang di pikiran Masya Allah hikmahna ageung kacida. Hiji hikmahna yen di abdihi teh mengandung makna. Rasulullah di Isra di Mi'rajkeun teh lain saukur rohanina tapi jeung jasadna, roh jeung jasadna. Kadua ternyata pangkat pangluhur-luhurna di hadapan Allah. Hamba Allah nu diaku kahambaan ku Allah. Anapun pangkat-pangkat selain Abdullah maka bagi handapeun Abdullah. Nabi Muhammad bagus diaku sebagai hamba Allah. Urang masa ukur aku-akuan. Kok keur susah menyebut hamba segala. Ya Allah tulungan ieu hamba Gusti. Kangjeng Nabi bagus diaku hamba naku Allah. Sehingga ayat Nabi abdihi kahambana itu ladi yakni roh yang jasadna. Berarti kangjeng Nabi status sebagai hamba Allah diakui ku Gusti. Masya Allah ya kari. Yang kedua lapat di abdi kalimatul farid pemisah. Sahebat-hebatna Nabi Muhammad lain anak pangeran. Sakumaha Ujair dianggap anak pangeran. Sakumaha Isa bin Maryam dianggap anak pangeran. Kangjeng Nabi Muhammad SAW sakumaha mulia sakumaha hebat angger abduhu wa rasuluh hamba Allah jeung gelar kahambaan Nabi diangken diakui dideklarasikeun ku Gusti Allah. Urang mah gara kaku-akuan jadi hamba Allah. Kangjeng Nabi mah geus diaku kahambaan sedangkeun pangkat pangluhurna teh hamba. Eueuh deui. Presiden eleh, jenderal eleh, panglima eleh, katua eleh. Naon we pangkat-pangkat duniawiyah kabeh ge eleh pangkat-pangkat nu kitu ku diakuna sebagai hamba Allah. Timbul pertarosan naon sababna Nabi diangkeun sebagai hamba Allah. Naon nu jadi dasar Kangjeng Nabi nepi ka diaku ku Allah sebagai hamba. Sabab Nabi taat bakti ngabadega cek urang Bandung mah taat bakti setia kana nu dipaentakeun ku Gusti. Perjalanan rohani Nabi dina peuting saur Imam Ghazali rahimallahu taala. Wali-wali Allah kakasih Allah
solihin jalma nu saloleh mah peuting tilok nisare nyaring batin inget ka pangeran dikir ka eta waktu penting dipakai kitu ku wali-wali Allah. Urang mah sepannya penting kongko bae urang. Beuh mun kongko mah ketika subuh gajian di bae komo aya suuk mah. Komo aya kacang madak dalaria. Gemrang gembrong ngobrol bae ka dieu ka ditu ka kiler ka kaler ka kidul. Saleuheung lamun teh mangariung ngomongkeun bab agama, ngomongkeun bab perjuangan. Pan ieu mah teh nyelapkeun urusan agama. Nu diobrolkeun teh urusan pitayeun, urusan pipeujeut teu. Laras kitu gitu mantap rek bisa naik derajat rohani umat Islam kumaha lamun kitu cara. Nu kadua hikmahna, sanggeus peuting. Coba emutan ku sararea. Emutan lenyepan. Lamun jelema sok daek nyaring peuting terus hurung rohanina. Insyaallah eta jalma bakal diaku hamba ku Allah. Jalma nu diaku ku hamba adalah jalma nu berangkat tina bagus menuju kana bagus berikut. Teureun-eureun hirupna dijempet ku dua kabagusan. Beres ngaji peuting ieu, ngajam dina hate isukan rek meme subuh hudang berangkat ke masjid. Beres subuh ngajam rek salat duha. Beres duha ngajam rek salat lohor. Beres lohor ngajam rek salat asar. Beres asar ngajam rek kana maghrib. Beres maghrib ngajam kana isya. Beres isya ngajam rek hudang peuting rek salat peuting. Kitu saterusna ciri eta teh hamba Allah insya. Sabab lamun rohani teh dieusian babari marah, babari ambek-ambekan, babari gogorowokan, babari nyerang teu pugu, sasepak teu pugu, tetenggel teu pugu sabab rohani teu huruf. Kamu bilang ini. Jadi kabawa ku nafsu engke berjuang. Lain berarti orang teu meunang aya nafsu da berjuang, maksudna ulah nuturkeun hawa nafsu berjuang kudu make ilmu insya Allah. Leleti kanana hirupkeun peuting eta mah rek ku tadarus Quran rek ku wirid shalawat rek ku salat tasbih saminggu sakali 4 rakaat dijieun 2 kali salam sabab digawean di waktu peuting beda deui tasbih lamun digawean waktu beurang jieun 4 rakaat sakali salam wa ima naon bae wirid warid kahirupan peuting nu mere nu dibere petunjuk ku para kiai ku para ajengan ku para ulama gawean insyaallah jalma nu ngahirupkeun peuting ku dikir ka Allah insyaallah hirupna moal dibere poek dibere jalan keluar tina berbagai persoalan amin ya rabbal insya. Sekarang bismillahirrahmanirrahim. Lamun urang geus diajar jadi hamba Allah. Salah sawiosna bakal mulai rumasa disama dibasor ku Allah. Ditingalikeun ku Allah. Tina sebagian tanda-tanda keagungan Allah. Sabab manehna yakin Allah bersifat sama, Allah bersifat basor. Insya Allah pageuh ibadahna, kuat rohanina, moal timpang gerakanana. Insya sakumaha Nabi baheula keur dibeberik di Thaifan di kebon korma Nabi teh ceurik nyalira. Nabi nangis ngagukuk ka pangeran. Nyanggapkeun sadaya-daya Gusti saur Kangjeng Nabi Allahumma inni asyku ilaika dhafa quwwati wa awani 'alan nas anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi. Tarajal Jibril innallaha amarani an ati'aka fi qaumik. Kumaha jawab Kangjeng Nabi Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kagetan Jibril duwi kanyarios Jibril saddaqa man sammaka raufar rahim. Ngagugu Kangjeng Nabi nalang sabalik ka Mekah dibaberi
asup ke Mekah pan diusir rek di Paraihan, asup ke Taif dakwah diusir di Baledogan, di Parantekan rek di Bararunuh, di kebon korma Nabi nalang sadeus ka Allah Rabbul Alamin, mangadu Nabi ka Allah. Pan urang mah mun meunang ka susah ka pangeran mah di nomor 17 ari mangadu ka manusia mun dibebeakan. Nabi mangadoakeun jelema nu candaikeun, urang mah pan sesama muslim diajak sakali dua kali teu naik ka masjid mun dibebeakan disumpahan lagi ku urang. Laras gitu laras. Musola mah isukan dipugar dijieun warung. Oh masalah salagi teu diwakafkeun. Contona jika di jero imah aya paragi salat dijieun kamar mandi. Teu teu nanaon. Jangan gablegna ieu. Beda deui lamun diwakafkeun. Lamun diwakafkeun mah endek leutik, endek gede, endek dipake Jumaah, teu dipake Jumaah. Ngaranna masjid dia ari musola mah sakumaha dina majmu' al musola al mutakhadu lis salati alladhi laisa di masjidin la yahrumu al muksu fihi alal haidi wal junubi. Hartina pikir bae sorangan. Aduh pikir kudu pikir sorangan. Ai di urang mah musola eta sebenarnya masjid. Ieu naon ieu namina musola naon? Hah? Miftahul Jannah ke sebenarnya masjid ngan padah teu jadi jake Jumaahan teu dipake Jumaah disebut musola. Secara syar'i mah ieu ge masjid sanajan secara zahir diaranan musola, sabab lamun musola secara syar'i sakur tempat dijieun para bisolat nu teu diwakafkeun maka teu haram head junub lebet ka musola. Di mana ayana musola? Di jero imah, di hulu cai, di supermarket anu gablegna lain jalma muslim, di kantor-kantor pamarentah nu teu diwakafkeun tanahna jeung bangunanana ngaranna musola. Bareng ari musola teu sah dipake tahiyat masjid, teu sah dipake iktikaf. Contohna paragi salat di kebon, di sawah, di jero imah. Ari lembur ieu mah teu nanaon. Dan musolana sabenerna mah masjid lemet padah teu dipake salat Jumaah maka haram nuhed junub cicing ngacedok molor di musola nu eusina masjid keneh. Nu kadua di mana abus ka masjid gede masjid lemet nu diaranan musola sunat uluk salam mun eueuh jelema uluk salamna assalamu alaina min rabbina wa ala ibadillahis sholihin. Di jero musola masjid lain jelema doang, aya wali-wali Allah, aya para jin Islam nu keur ibadah ngan teu kadeuleu, sababun kadeuleu mangpret kabur dari ria. Jadi ulah lalagaan asup ka musola, asup ka masjid, di jero masjid sanajan kadeuleuna eueuh jelema aya bangsa jin Islam, aya bangsa kapeung-kapeung. Sewaktu-waktu bisa para wali Allah, sewaktu-waktu bisa para syuhadaus sholihin ngiring salat, ngiring itikaf di eta musola, di eta masjid. Maka sunat di mana lebet ka masjid uluk salam. Insya nu kadua, nu bedas, nu kadua Allah yarfa fihi as-sauta illa bidzikrillahi ta'ala. Di jero musola, di jero masjid ulah ngabedaskeun kana sawara kecuali dikir ka Allah. Di masjid, di musola ulah gogorowokan kolongo
dari mah ngageroan tukang baso belas teuing di jero masjid belaan di jero masjid. Oi baso dapat hoi kadi heula polong barang nu katilu di jero musala masjid Allah yatakallama fihi bisyai'in min ahadisi dunya di jero musala di jero masjid samet ge ulah ngomongkeun urusan dunia barang kaopat Allah yabi'a fihi wala yastariya ulah ayo jual beli di jero masjid sanajan dagang kalender keur pasantren kecuali akad nikah sunnah di masjid komo nu teu gablek duit keur mayar gedung kawin dari akad ke masjid ayo sholat kilo ke masjid belum 5 ayo 5 Allah sila fihi as-saifa di jero masjid ulah ngacung-ngacung pistol bedil golok peso senjata teu meunang di jero masjid loon tujuh lamun manggi barang batur sunah diumumkeun di masjid di musala ngan lamun leungit barang makruh ulah diumumkeun di masjid komo kolor doang nu leungitna segala diumumkeun masa ieu mah di masjid. Assalamualaikum jamaah sadayana manawi manawa bisi aya nu manggihan kami kamari tinggalin kolor nu bau hapeuk makruh dia tadi umum-umum boro-boro kolor duit 1 juta leungit dompet leungit makruh diumumkeun di masjid di musala komokeun pengeras suara bebeja we ka DKM ka pengurusna ka pengurus musala kami kamari di dieu leungiteun anu engke lamun kapanggih barang batur sunat diumumkeun saha jalma nu ngarasa kaleungitan dompet kaleungitan artos kaleungitan KTP beres salat mangga menghadap datang ka DKM sunah diumumkeun naon hikmahna ngumumkeun barang batur nu kapanggih kadenge ku ahli musala ahli masjid alus jarujur ahli masjid musala kudu tiloka masjid kapake jalmi ahli masjid jelema jarujur teu hianat teu nyokot barang batur insya. Tapi lamun diumumkeun aing leungiteun anu di masjid diumumkeun di masjid di musala ku jalma munafik jadi digogoreng ahli mas